Assalamualaikum, kahatur ka pamirsa sadaya. Nu jumanco ngabandungan dongeng Sunda di Terah Sunda Channel. Mugia para wargi sadaya aya dina kasehatan sareng panangtayungan Allah Subhanahu wa taala. Sata acan dilajeng ngabandungan dongengna, tim kuring salaku admin ieu channel bade merdih ka pamirsa sadaya kanggo ngarojong kana ieu channel ku perantara Noel subscribe na oge toel oge gambar lonceng na like jempol na oge komen oge mangga. Nah itu pamardi sim kuring mugia kasayan para wargi sadaya dibalas ku Allah Subhanahu wa taala. Amin ya robbal alamin. Mangga dilajeng ngabandungan dongeng na sok ah der. Ruyung besi reka babuk karena iga burung lawan. Si jari sakti rikat matakan bedog nanakis pakarang lawan. Sabukrang! Karasa kuki bagor dengan katuhuna anu nyeklan ruyung besi asa komper karasa na. Kibagor ngaraju kaget. Sabab tenaga lapisan lawan. Lawan teh di luar dugaan. Memeh lengit kakaget na si jari sakti males narajang. Bedog nanyabat ngarah beheng nalawan. Kibagor gancang nakis kuruyung besi na, tapi samemeh ruyung besi bantrok jeng bedog harita si jari sakti narik panarajang. Kalah kasuku katuhuna anu ngaceja kana iga burung lawan. Cedak ses, wadaw, Kibagor ngagero kaget jeng nyeri. Bari ngajari jeng munur dua lengkah. Memeh lawan bisa mengcuhkeun tangtunganana. Harita si jari sakti justru tepus ku panarajang susulan. Anu keur tarung masing-masing pada metakeun kamampuan ilmu silatna. Kibagor siruyung besi jadi leuwih ati-ati sabab si jari sakti anu jadi lawana tetela teu bisa dianggap enteng tahapan ajen pangartina. Sedengkeun tarmuji ngan ukur sakeudeung merhatikeun kana lumangsungna tarung. Hatena leuwih katarik merhatikeun kayaan Miranti anu harita ngalengkah mundur ngadeukeutan ka lebah tangkal cau. Unur-unuran rek ka mana atuh nu geulis teh? Kun antepkeun anu keur tarung mah geulis. Anu geulis mah mending keneh jeung Akang we nya. Tapi lain tarung kawas anu ayeuna keur lumangsung geulis. Tarung urang mah silih rangkul jeung silih kegepan. Nyaan. Aduh. Miranti teh rupa geulis awak sampulur geningan. Ahai. Amboy bo. Jaga sikap jeung caritan anjeun Tarmuji. Lamun hayang diajenan ku kuring, anjeun kudu ngajenan ka diri kuring. Ulah coba-coba kurang ajar anjeun Tarmuji. Henteu kudu langsung ngomong kitu Nyai. Eta mah langsung nyinggung kana perasaan Akang. Ayeuna mah mending urang langsung we kana tujuan Nyai. Akang bener-bener hayang langsung. Hayang langsung ngarangkul ngegepan anu geulis. Ya, secara langsung gitu geulis. Tarmuji sikep jeung caritanana jadi kurang ajar. Malah jadi boga niat goreng kami ranti. Cek pamikirna kasempatan anu hade pikeun dirina mangsa guruna tarung jeung si jari sakti. Terus manehna nyokot mustika manik maya anu dibawa ku Miranti. Malah sakaligus bisa ngalakukeun tindakan kurang ajar ka dirina Miranti. Paling henteu bisa ngarangkul jeung ngagalentoran anu geulis.
kangaranan diri ngarasa jago jadi jago silat moal make kudu hese mun kudu ngalaksanakeun karep jeung pamaksudana ka Miranti. Ningali Miranti nangtung di gigireun tangkal cau Tarmuji nyadenge seuri bae terus nyarita. Langsung ngajanteng kitu anu gelis. Aduh. Langsung dari perhatian akang nu gelis amboy ahai. Lamun teu make baju bakal langsung katingali eta secara naon teh secara rupana ku akang. Sagara rupana maksud akang teh. Geus moal dinggekeun deui. Langsung ku akang bakal di ahai. Miranti nitip seukeut ka Tarmuji bari napakana tangkal cau teh terus nyarita. Tah ieu Miranti mah sok rangkul rungrum ka dinya. Sok ieu Miranti mah kuajulung. Tarmuji ngagajeng luncat. Kup. Tangkal cau teh dirangkul pageuhnaker bari jeung digalentoran sagarupa. Dina panenyo manehna mah eta tangkal cau teh jirimna Miranti anu malas kana rangkulan manehanana. Aduh, langsung ku akan digemol, langsung ku akan digalentoran Nyai Gelis. Ahai. Aduh, ieu mah langsung we cicing. Ulah motah Gelis, ulah motah. Deka mana Gelis? Langsung digegel. Hei, amboy. Kaayaan Tarmuji jadi teu beda ti anu owah we ngarangkulan jeung ngagalentoran tangkal cau. Tangtu we mun aya anu ngabandungan bakal ngarasa kaget. Tapi keur Miranti mah henteu kageteun sabab pangna kanyataan. Kaayaan Tarmuji bisa saperti kitu teh lantaran daya kakuatan Mustika Manikmaya. Miranti ukur imut harita geus henteu malire deui kaayaan Tarmuji. Harita Miranti musirkeun perhatianana kana lumangsungna tarung antara si Jari Sakti jeung Ki Bagor Siruyung Beusi. Tarung geus lumangsung sababaraha jurus. Tapi masing-masing tacan bisa ngarubuhkeun anu jadi lawan. Ki Bagor anu tambah panasaran mah sabab geus karanapan tilu kali kabeunangan ku panarajangna si Jari Sakti. Sedengkeun manehna can bisa ngasupkeun panarajang sakali-kali acan. Kawilang kanyataan anu aneh henteu bisa dipercaya ku dirina. Ki Bagor Siruyung Beusi terusna kana tanaga jeung panarajangna. Ngan jelas kacepetan gerakna geus rada ngurangan. Eta kaayaan bisa kabaca ku si Jari Sakti. Waktu pakarang masing-masing bantrok, Ki Bagor anu geus rada leuseuh tanagana. Harita jadi ngadalik deg menuruti ulengka. Samuk hiuk cerang-cerang. Dalik deg. Jari jeg. Dina kayaan Ki Bagor ngadalik deg. Harita si Jari Sakti jirim na ngacurelat. Kak gigirin belah katuhu badan lawan. Sat curelat cilung. Ki Bagor ngaranjuk kaget. Sabab anu jadi lawan tegis aya di belah katuhun badana. Gancang harita ngabebukeun ruyung beusina. Tapi memeh bisa ngalakukeun gerakan harita si Jari Sakti ngagunakeun kaampuhan ramo-ramo leungeunna anu kenca. Notok jalan darah dina leungeun katuhu lawan. Sat! Tak! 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 Ki Bagor Siruyung Beusi ngagero kaget. Manehna nyobaan musirkeun kakuatan tanaga lapisan sapinuhna kana leungeun katuhuna. Anu heuras teu beda teu bisa digerakeun. Karap leungeun katuhuna hayang bisa gerak deui tapi weleh heuras teu bisa digerakeun. Aduh, oh, mane memang hebat Jari Sakti. Tapi dewek karasa eleh jajan teh deuleu. Eueuh teu ditiuna. Siruyung Beusi eleh ku jago kamari sore anu anyar keneh bakalangan di dunya kajawaraan. Oh, wah kitu na ulina kamus da euy. Kokok dewek nu kencak duh jeung ieu cokor di. Masih kene sanggup lah pikeun ngukulan si Laing sajari Sakti. Hebat atuh mun kitu mah Ki Bagor.
Ngan jadi panasaran hayang ningali we ye. Nah bener eta dua suku jeung leungeun kenca teh masih kene bisa digunakeun. Nya sagala rupa oge percaya teh lantaran ku nyata Ki Bagor. Nu mata kudu dibuktikeun heula. Jelas ya. Rewek bener-bener bakal ngalu jiwa sia jadi cagi. Kurang ajar sia nya tapi kabar badi sini. Ku dewek ayeuna bakal dibuktikeun. Kokon kenca jeung dua cokon dewek cukup pikeun mata ini dari silain di waktu lagi dari Indonesia. Ki Bagor siruyung besi leungeun kencana rek ngadudut ruyung besi nu aya dina cekelan leungeun katuhuna nu ditotok tea. Tapi Ki Bagor ambek jeung bingung sabab cekelan leungeun katuhu kana ruyung besi teh pageuhna keran. Dina kayaan kena kertanaga hayang ngadudut ruyung besi tina cekelan leungeun katuhuna. Harita si jari sakti ngagaceuleung ka kenceun badan lawan. Saterusna ramok leungeun katuhuna notok jalan darah dina leungeun kencana Ki Bagor anu keur nyepengan ruyung besi anu rek didudut ku manehna. Cilong sat tak tak tak. Aduh, aleh. Geuna bangsat. Setan. Ieu kokoh dewek anu kenca jadi kieu deui. Alah, gelo maneh jadi sakti. Lah naonna dia teh sia? Dikuwahakeun kokoh dewek sia. Dua nana jadi halalas kieu teu bisa digerakeun sia. Ya cangce, licik sawas sia. Si jari sakti ngajan tenang tung diharapkeun Ki Bagor. Bedog dina sakelan leungeun katuhuna si jari sakti harita dibalangkeun. Gerakanana bangun anu sambarangan. Tapi bedog Tarmuji teh harita nyurubuk ka lebah Tarmuji, seut selap. Bedog teh nanclep teu jauh ti Tarmuji anu keur terus-terusan ngarangkulan jeung ngagelenturan tangkal cau. Ki Bagor siruyung beusi ngarahuh dina jero hatena. Kanyataan anu karanapan kudu dina waktu harita kawilang kanyataan anu meh henteu bisa dipercaya. Tahapan ajen pangartina tetela bisa diungkulan ku si jari sakti. Dina kayaan dirina seperti kitu rek kumaha bisa nuluskeun di tarungna. Si jari sakti neuteup antem ka Ki Bagor terus cerita. Kumaha Ki Bagor? Masih kene untupan eta dua suku ngalakukeun panarajang. Atawa nasibna hayang sarua seperti eta dua leungeun? Hah? Hanya kau. Mustika Manik Maya teh moal bisa dibikin ari kieu mah Ki Bagor. Sabab jelas kuring geuningan anu unggul teh. Cukup lah. Cukup nepikeun ka dieu we ayeuna mah. Kuring rek ini Ki Bagor ye. Ki Bagor siruyung beusi leungit ka geranganana. Ningali si jari sakti rek digalkeun manehna dina kaayaan nu saperti kitu. Ki Bagor harita jadi poho di kaera. Harita nyarita bangun anu menta di pikarunya. Keheula. Ulah ninggalkeun kula tu jadi sakti. Oh, kumaha ye? Manya ye dua leungeun kula teu dipulihkeun heula. Terus terang kula ngaku sacara jujur jadi sakti. Kula teh rumah saeleh jajaten ka titi pangarti ku anjeun jadi sakti. Hampura. Hampura diri kula hampura jadi sakti hampura bebaskeun dia leungeun kula jadi sakti ulah leungeun kang kieu jeung anu hampur jadi sakti tobat anu hampur jadi abuh jadi sakti pulihkeun jadi sakti ah kukuring bakal dipulihkeun eta dua leungeun teh Ki Bagor tapi jelaskeun heula saha anu geus ngabejaan mun Mustika Manik Maya teh dibawa ku Miranti sok gancang caritakeun ka kuring Ki Bagor. Oh, jadi kula sebenarnya di bejaanku Ki Jarasuki jadi sakti. Manehna malah anu langkeun ngeunaan kayaan anjeun jeung Miranti keur aya di mana gitu. Nu mata kula teh terus ngajak antar muji we murid kula terus nyusul. Sanalek jadi sakti anu keulah mampah jeung Miranti gitu. Hampura yeuh jadi sakti. Ulah benar-benar minta dihampura jadi sakti aslina ima ye lain akon oge ngarumasakeun eleh jajaten ku salira teh jadi sakti aslina gitu. Jadi Ki Jarasuki anu geus ngabejaan teh nya Ki Jarasuki.
masih can sadar babalik pikir tak aki-aki teh. Makin nyebar-nyebarkan bejang ngenaan mustika manik maya di bawah kumiranti. Jadi ayana kibagur kumaha ya? Ya, rekumaha? Kula, geus henteu boga pamikiran mikahayang kana eta mustika jadi sakti. Ngan sadarek jadi sakti kudu waspada. Sabab sabab kumaha sabab nyebarna beja ngeunaan mustika di bawah kumiranti bisa dipastikan anu boga karep seperti diri kula kieu teh tangtuna oge bakal aya deui kitu anu jelas jelas kumaha anu jelas kula mah geus henteu rek kumawani ganggu deui kitu hampura hampura jadi sakti. Hampura kesalahan kula. Duh. Bebaskeun ilengan kula jadi sakti. Pulihkeun kayaan leungeun kula. Adek-adek. Ayeuna kukuring bakal dipulihkeun eta dua leungeun, dibebaskeun tina pangaruh ilmu totok si jadi sakti. Ngan ieu kajadian teh sing jadi conto ieu Ki Bagor. Poma ulah rek sirik ku milik anu lain. Mika hayang kana banda alulian. Homo bari jeung ku cara hayang ngarebut sagarupa. Kumaha? Kahartina mah Ki Bagor. Kahartina bener. Kula anu salah jadi sakti. Tadina nganggap enteng jeung ngagugu nafsu teuing. Hayang kana banda anu lian tea. Sok aya nama pulihkeun deui atulah ilengan kula teh sing karunya ka kula jadi sakti. Jreg-jreg ye ye heuras di sakti. Aduh. Si jari sakti ngabebaskeun Ki Bagor tina pangaruh totokan. Dua leungeun Ki Bagor harita bisa digerakeun deui, pulih saperti bihari. Waktu Ki Bagor ngareret ka lebah Tarmuji anu jadi muridna, harita Ki Bagor kerung ningali Tarmuji keur ngarangkulan jeung ngagalintoran tangkal cau bari ngomong sorangan ngacaprak ka mana karep. Ki Bagor ngareret ka si jari sakti terus carita. Ari si Tarmuji murid kula keur naon eta teh jadi sakti. Tangkal cau dirangkulan jeung di kalemohan kitu. Duh. Jang dikacerokan kita bujurna ge duh aduh nah make jeung lah make jeung lalantudan kitu jeung blaum-blaum gelo si Muji tah naon sate Muji koplok sate duh nah jeung blaum-blaum sakarupa sate si jari sakti ukur seuleutik ningali kalebatar Muji keur si jari sakti mah geus ngerti naon anu karandapan ku Tarmuji kawilang daya kakuatan mustika manik maya anu geus ngajaga ka dina miranti. Si jari sakti terus nyarita ditujukan ka Ki Bagor siriung si tea. Ngeunaan Tarmuji nepikeun ka kitu mah jelas kuring teu bisa naon-naon ki. Teu bisa naon-naon kumaha jari sakti tuh mah nyam jeung lalentudan kitu. Deuh na Muji sia koplok naon asa teh. Naon sabab eta bae kudu minta tulung ka Miranti. Iwal Timiranti anu bisa nyadarkeun ka Yantar Muji anu kalakuanana si Ganu Owah. Ki Bagor Sriyu Besi terus muru nyampeurkeun ka lebah Tarmuji anu jadi muridna. Sanggeusna deukeut nangtung digigireun Tarmuji terus nyarita, Muji, ari saing nanaonna gerakeun aing koplok sia teh? Nanaonna sadar saing ka anjing? Sadar sia teh? Betawa Ganu Owah sia teh gerakeun aing. Nanaonna sia teh? Jeung ngarangkulan jeung ngagalentoran takal cau terus bagi itin terus ka rupa sia teh sadar eling sia teh eling Muji kana aing sia teh tahu lah sia teh kana kana aing sia jeung lalantunan sia rupa sia teh teu awah mah sia teh Tarmuji teh malaikat anu jadi guruna jong-jong we bari jeung napas rareng hos. Terus sekarang kulan jeng ngagalentoran tangkal cau bari jeng ngomong ngacapruk tepungu segarupa.
Nah, bener langsung datang dikitukeun geulis alaw anjir adaw langsung tong asa sok tah langsung eh nama langsung bener tah anjir amboy hai yahut geulis yahut terus kalapa ya bojong luar wadi ya terus Ki Bagor jadi amekeun ningali kaayaan murid dan seperti kitu. Tak Tarmuji langsung harita ditepak bari nyarita ditarikeun. Ceplak. Ai. Langsung wae sagablok. Sadar Eling sia teh Muji, kawelakeun aing sia anjir. Kawas rogel we sakalakuan teh. Eta kalaka beuki nya sok kitu, tangkat sao di galemoran. Jeung di 14 karupa na isya belenggu-belenggu teuing sia teh. Manehna naonan Muji jeung kulaon sia teh. Tarmuji ditepak tak cukup tariku Ki Bagor tapi tetep we hare-hare. Langsungnya benar langsung geulis anjir asik deh amboy. Sugema ka akangna oge langsung kieu mah. Ah, yeulah. Benar ada tah benar kudu kitu. Langsung geulis. Aduh akang sugema geulis, akang sugema leuwih-leuwih di bari nanaon ieu mah. Aduh tah eta geulis anjir. Aduh tepak tilu yeuh. Langsung sugema. Eta si juri kalau kabeuki mutah kitu. Ai si lain si ganu weureu gandung sia teh Muji. Dicabok siapa aing hiu kompleng Tarmuji ditampiling ku Ki Bagor tapi teu kerel-kerel si ganati anger we tetep teu beda tina owah ah kitu geulis anjir amboy nikmat bo aduh nikmat banget bo nasi padang pake kuah bo enak lezat gurih aduh, sugan masih wajit cililin we, si wajit cililin. Luar negering jerona baseuh, bo. Urang kudu bener-bener langsung nyima geris. Tah kitu. Atuh ulah cicing we kaos gebog. Nah, sugema kakang oge Allah. Aduh, tiada duanya asik edan anjir. Ki Bagor si Ruyung Wesi ngaret ka si Jaya Sakti anu harita nangtung ngarendeng jeung Miranti bari jeung Saleri Leutik. Ki Bagor ngalengkah nyampeurkeun bari terus nyarita. Waluh. Porin kula bener-bener kawas nu owah ieu teh. Bener-bener geus teu sadar si koplok teh. Kumaha bisa nepikeun ka kieu teh jadi sakti ieu teh? Aluh si anjir kakah ngajakeun si koplok anjir jeung di 14 karupa anjir. Tangka cau koplok ieu teh. Ah, sia teh. Tadi pan dijelaskeun ku kuring Ki Bagor. Ngeunaan murid Ki Bagor mah kudu ka ieu kami ranti minta tulungna lain ka kuring. Kituna teh bongan Tarmuji boga tekad anu goreng kami ranti, nu mata kitu akibatna tah. Ki Bagor ngareret kami ranti terus nyarita di lalaunan. Ampura kesalahan murid gula nyai, ampura. Sing karunya we ulah diantepkeun terus kitu bet kula oge bingung kumaha nyadarkeunana nyai jadi ayeuna mah tulungan nyai sadarkeun murid kula si Tarmuji manehna memang anu salah nyai duh ampura nyai sok cina sadar dilah kitu mah kudu jadi ya kula jadi karunya ningalina oge nyai tuh tangkal caul di galemoran di emplan-emplan duh Miranti imut malas tetepan Ki Bagor siruing wesi terus nyarita. Nyawayana be eta mah Ki Bagor. Dabongan sorangan mun teu aya maksud goreng ka abdi mah. Moal dugikeun ka ngaranapan kajadian saperti kitu. Dugikeun ka iraha ge bakal teras kitu Ki Bagor. Lali ka diri hilap kana badan sorangan. Ayeuna mah abdi duaan bae neraskeun lampah Ki Bagor. Waluh. Ulah kitu atuh nyai. Nyai ulah kitu nyai. Kudu karunya. Karunya atuh lamun nepikeun ka terus-terusan kitu teu sadar-sadar mah nyai. Duh. Kula salaku guruna ngawakilan jadi murid nyai. Janji moal rek sakali kali aslina nyai aslina. Wani boga niat kurang ajar tulungan.
Kuma maksud teh? Kuma sekali-kali boga niat kurang ajar gitu maksud teh. Pematak tulungan nyai, omat teh. Murid kula si Tarmuji nyai, enggak sadarkan lagi nyai. Eta janji teh, ulangan sakadar keur dari abdi wungkul ki. Tapi keur sakumna kaum wanita, sakuduna lalaki mi ajen ka awewe. Sabab indung urang teh apan awewe. Jadi anu boga niat goreng hayang ahina basa ka kaum wanita, nganung harti boga niat hayang ahina basa kanu jadi indungna sorangan. Ya bener nyai. Ya si koplok nih nanaunan tuh cina deh na Tarmuji isya duh ampun kamari ye isya mah bujur hayam dikacerokan duh majarkan teh tutut sawah duh na si anjir Allah bener nyai ku enak ye kejadian tang tu bakal jadi perhatian jeng catetan boker kula omoker si Tarmuji murid kula lu awah ya duh moga be nyai sing jemar hati bisa ngampura karena kesalahan si Tarmuji nyai. Dapirah aku kudu terus kitu terus teureun-eureun mah. Poho dahar poho nginum. Poho sagala-galana meureunna nyai. Jadi kula teh meredih sakali deui ka nyai pulihkeun kasadaran si Tarmuji murid kula. Aduh anjir kalkah ngajakeun tuh nyai tinggal ini jadi empat-empat gitu duh. Gusti, aku geung diinter-inter sagarupa nanaonan cenah si koplok eta teh. Miranti jadi henteu tegaeun sigana teh. Harita imuh terus carita deui. Ya mudah-mudahan we abdi bisa mulihkan kasadaran eta murid Ki Bagor. Ngan lamun tea mah henteu bisa nyawayahna we. Bongan dina sorangan eta mah. Tong nyalahkan ka diri kula. Miranti harita ngadeketan ka lebah tangkal cauh anu kedirangkulan jeung di galenturan ku Tarmuji. Tangkal cauh ditepak di ku Miranti baritus nyarita. Pak! Ieu mah tangkal cauh. Ieu Miranti mah. Cik Miranti bari nunjuk kana dadana. Tarmuji eureun gagalentoran tangkal cauna. Ki Bagor nyamperkeun terus ngadagungkeun sirah Tarmuji. Ari sia nanaonan sia. Buat boga niat goreng ka Miranti atuh. Jadi we, kitu sia kawas anu burung Tarmuji. Nyerahkeun aing sia kaplok. Tangkal cau dirangkulan jeung digalentoran. Dasar jelema belagung sia mah. Tongerakan aing sia teh lamun si lain hayang bener-bener jadi murid dewek. Tarmuji ngalepaskeun rangkulan anak kana tangkal cau. Kerung bangun bingung neuteup ka guru da bari terus nyarita. Meni langsung ngagungkeun kitu atuh guru. Aluh amboy, sirah dilagungkeun. Duh amboy, amboy. Meni langsung ngamak di guru. Duh Muji teh bener-bener aduh langsung teu ngarti ieu mah langsung bingung dina teh kunaon tindakan ki guru bet langsung kitu tangtuna oge geus henteu langsung kumaha mun sirah namahan penyol nah ki guru duh sakali ngomong ditampiling saku aing kurang ajar sia dengekeun ku jajawian Muji teh. Dewek eleh jajaten ku si jari sakti satusna dewek geus minta tulung ka Miranti supaya nyadarkeun ilain anu warakula jeung ngagalentoran tangkal cau. Hayu sia kos loge lu sagoblok, eh? Lain tadi hampura sa ka Miranti. Jabuk bae engkang tapi geura dah kana anjing jabuk sarua bae geura dah. Tadi ngadeugukeun sirami, na bade nyabok am tong. Tarmuji ngabagikeun paneuteupna ka si jari sakti jeung Miranti. Manehna jadi ngarti jeung sadar. Dirina aya dina pangaruh kakuatan anu aneh anu geus mangaruhan kana pikiran jeung jiwana. Ya da tadi mah da langsung katingali teh Miranti. Langsung hayang dirangkul, malah terus langsung malas kana rangkulan. Jadi anu geus dilakukeun ku kuring teh langsung dina kaayaan anu henteu sadar mun kitu mah langsung nya. Si jari sakti neuteup anteup ka Tarmuji terus ka darisan. Bener naon anu dilakukan ku akal eta di luar kesadaran kitu nate lantaran bongan sorangan sabab geus boga niat goreng ka Miranti kang tapi masih kena untung sakitu oge ya Miranti teh mere pangampura ka dari akang cacakan mun niat telengas mah bisa diantepkeun pasina oge kayan akang moal aya anu bisa mulihkeun kesadaran deui kang. Ki Bagor milu nyambungan caritaan si jari sakti.
sok sia. Langsung ayeuna mah minta dihampura ka Mirati sagoprak di culang cileung sia teh. Hayang dagur paik nantong tuh Kang Kang. Nah mah iri dagur sareng rupa di Kang. Pantadi geus didagur geus sareng abdi Kang. Sok sia guru. Henteu cukup diwakilkeun ku dewek geus sia kudu langsung di kusorangan sia minta dihampura ka Mirati. Pokona mah aing. Pokona mah aing kalakah. Aduh Gusti Nu Agung. Hasil itu hasilnya nyanyi kan? Ini kesana tuh kan? Duh, yang sana merosot ikan, duh karetan aja perut, duh anjir. Siapa lo kumat tuh? Lo bajing empalan-empalanan, tengkat cawu, bete sekoplok, bete nyanyi, nanti sadar kan? Kambil agungnya, kudu langsung keserangan, duh. Ah, langsung sih, langsung. Minta dihapus kami nanti. Sekali ini tercukup di bagian gue dewek sih. Kudu langsung ku sorangan sia. Langsung pokona mah aing kalah ka bibirut belegu kitu duh dah Gusti Nu Agung. Mil aduh milu langsung deh duh ampun. Gana goreng kulit beut koplok sia. Jadi bibirut aing nyebut langsung sia teh. Hasok langsung sia teh minta dihampura langsung sia Muji. Nyatu rek langsung we nama minta dihampura. Duh Akang langsung ngaku kana kasalahan nu geus langsung dilakukeun. Atuh ayeuna Akang rek langsung we janji maa rek kumaha deui. Sacara langsung boga niat goreng ka Miranti. Oge ka awewe anu sajena. Ieu mah janji anu bener-bener langsung kitu dikadalkeun ku Akang. Tah henteu nita sasah ieu mah Akang langsung ieu mah minta dihampura. Kitulah caritan Akang anu langsung ditepikeun dina waktu ayeuna langsung ka Miranti. Sanggeusna minta dihampura mah harita Ki Bagora Siruyung Weusi jeung Tarmuji anu jadi muridna terus pamitan arinit ninggalkeun eta patempatan. Sanggeusna Ki Bagora jeung Tarmuji arindit harita si Jari Sakti terus nyarita ka Miranti. Urang kudu luwih hati-hati na mah Ranti. Tetela si Jarasuki geus nyebarkeun beja ka Sakurjago anu mikahayang kana eta mustika Ranti. Yen eta mustika teh dibawa ku Ranti. Sugan Akang make Jarasuki teh geus babalik pikir tah aki-aki teh. Beut masih kene kitu geuningan kalakuanana. Beut teu era ku kakolohotan Ki Jarasuki. Memang leres urang kena waspada, Kang. Ngan abdi teu ngarawas salampang. Margi Akang oge tangtos moal ngahanteu upami abdi ka ancam bahaya mah, Kang. Regreg abdina oge buktos apanan Ki Bagor Siruyung Weusi oge tiasa diungkulan ajen pangartina ku Akang. Ya keur diparengkeun we Akang bisa ngungkulanana Ranti. Malah keur Akang mah anu narik perhatian mah daya kakuatan eta mustika Ranti. Eta Tarmuji nepikeun ka kitu kayanana. Beun teu beda tu anu owah geuningan. Anu matak Akang hayang gerak panggih jeung dulur Akang sirawing Ranti ieu teh duh geus teu sabar geus kokolebatan we ieu. Kina kitu na teh lantaran Akang boga kayakinan racun dupa pangrajah jiwa anu ngarasuk sakujur badana sirawing bisa dilengitkeun pangaruh kakuatanna. Dumatak ayeuna mah langsung wae urang ngeureuh deui naraskeun lampah Kang. Bet asa piraku ari kayang mah make henteu pareng. Urang ngeureuh nikeureuh. Anu penting mah urang kedah yakin bakal tepang sareng Kang Rawing, Kang. Bet asa piraku urang teu dikersakeun pinarengan. Margi urang sales bade maksad awon. Tapi sejak tulung tinulungan ka sasama, mangga urang ngeureuh wae ayeuna mah, Kang. Geus kitu mah si Jari Sakti jeung Miranti nuruskeun dilampahna lantaran waktosna seep.